Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, wadia bala dongeng aki di mana wae ayana para mancower salam dunya. Daramang sadayana, alhamdulillahnya upami daramang ma mugi-mugi wae sadayana tetep dipaparinan kasehatan, lahirna sinarang batina. Dijembarkan manahna, digampilkan rezekina, oge dikuatkeunnya anggoning laksanakeun ibadah saumna. Amin ya robbal alamin. Tepang dangu deui sapertos biasa di acara dongeng Sunda di Kandaga Tepas Sunda, manalah tempat ngariungna para penggemar dongeng Sunda. Orang kerja di pemirsa dongeng Sundana anu nyandak carios Satria Langlang Jagat. Ia teh dongeng mangrupikeun dongeng terasan tina lalakon kiamat di Pajajaran, oge terasan tina gandrung sukma sanyaya, oge tina jawara pedang dewa, oge ti jawara gunung galunggung. Nyerinya tepas Sunda mah nembe midangkeun teh hiji serial silat hungkul nyaeta Sanjaya si jawara pedang dewa tiga lunggung. Janten upami anu lieur ku jalan carios atanapi lieur ku pabaliutna patula patalina itu dan ieuna kedah apal ti jujutana nanya ti mimitina mah engga di Bandungan timimitina nyaeta jawara Gunung Galunggung. Sadayana kumplit parantos tamat digelar atanapa dipadar dina playlist kantun dipilihan bae. Kangge anu nembean manco nembean pisan ngadengkeun mah enggak ulah sasanya kantun di subscribe we di toel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami yakin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana perantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng akinya. Bilih aya nu palae nyawer mangga kantun klik dina seratan terima kasih anu aya di handapeun ieu video, digeser ka pali katuhu nya. Aya gambar eceng seratanna terima kasih atanapi bade ngintun parcel atanapi THR ngarepnya. Ka 085210882379. Pamirsa sadayana atuh nuhun ka sadayana pantos satya manco satya Bandungan urang ampar gendeh sama kabuyutanna atuh sor aya kolek cangkalengna sareng cauna mangga kabarayun sadayana prung Ngaleungit gerendeng Sanjaya tuluy ngahuleng. Gawunculan hideung nganukur bakal ngocorkeun getih Sanjaya. Sarta nyilakakeun jalma anu teu boga salah. Kaula percaya lamun sawenerna mah aya pihak anu hayang nyilakakeun ka hideup. Nyemarkeun ngaran hideup jeung guru hideup. Buktina wangkongan-wangkongan jalma desok nyebut-nyebut jeung nyabit-nyabit bae ngaran guru hidup Sanjaya. Pusat perhatian maranehna sabenerna mah lain tiwas nam pusakya, tapi keris pusaka nam pusakya, cek Raja Maut. Nyaki, padahal mah kuring bae ge teu apal naon sabenerna mauna tina eta keris pusaka teh.
walon Sanjaya. Keris setan dumuge hiji pusaka anu bisa ngajengitkeun raga jeung jiwa musuh urang. Tapi eta keris oge bisa pikeunan dasarawan ku cara ngabayangkeun beungeut lawan atawa musuh. Tuluy urang nubleskeun eta keris kana batang hiji tangkal. Lawan sana janaya di tempat anu jauh bakal tiwa saharita bareng jeung nancepna eta keris kana batang tangkal. Salian di eta keris setan dumung oge bisa maehan lawan ngaliwatan tapak dambal sukuna. Kagurat bae sana jan saeutik urut dambal suku musuh. Lawan bakal langsung tiwas. Tapi lamun secara langsung diturihkan atau ditojoskan kena awak lawan mah, lawan urang bakal langsung ngalengit, hilang satemuan muncul mudai di alam dunia ieu. Hebat pisan geningan kasaktian eta keris teh Ki. Tapi naha sawaktu ngalawan Wiratmoko pusakian teu ngagunakeun keris pusakana? Kujawab Mpu Sakya teges janji. Wal tarung dei satamu anga guna keneta keris dei. Mpu Sakya teges puluhan tahun temilu campur kana urusan dunia pasilatan. Mpu Sakya hayang nyampurnakeun jiwana sangkan ngahontal kasucian jiwa anu sampurna. Kata bisa tiwas atau mawat dina kayaan mokswa. Nyata ngalengit sata langsung nuju ke alam kalanggengan. Hanjak kalna. Busak ya tiwas kusabab maneh nateh masih nyimpen keris pusakana. Sanjaya unggut-unggutan. Jadi gak maklum kena hasrat. Jeng kahayang para jawara jeng tokoh dunia pasilatan. Hayang mibanda keris setan dumu. Pantesan nila cendani atawa ratu tanpa tapak tepi ka ngabayar jawara-jawara sewaan pikeun mibanda eta keris. Sigana bae nila cendani teh hayang nanasa Sanjaya ti kajauhan ngagunakeun keris setan dumung. Ki, cek aki ieu mah saha sabenerna jalma anu nanasa Mpu Sakya teh? Aduh, disabra kaulakeuna ku teunggeulana Nyai Demang Ronggeng. Taropong kekuatan batin kaulah teh jadi lemah pisan. Kaulah teh apa saha-saha na jalma nu nanasa Mpu Sakya. Sanjaya, ceuk kaulah mah hanjeun teh kudu tetep ngaleungit heula nyumput dina bumi. Sabab bakal loba tokoh-tokoh jeung jawara-jawara kaot anu bakal milu merebutkeun keris setan dumung. Nya anu disangkana aya di leungeun hidup. Sebagian di wara tokoh wasina jawara-jawara anu luhur elmuna. Komo lamun kalatandu milu neangan hidup? Saha kalatandu teh Ki? Kalatan duteh incu Mpu Sakya. Sabenerna mah wanehna teh incu lanceuk Mpu Sakya. Ti anakna nu ngaranna Nini Tandu. Kalatan duteh muridna oge Mpu Sakya. Sanggeus ngawaris sakabeh kasaktian Mpu Sakya. Manehna teh guguru ka ditu ka dieu pikeun Malespati ka Jalawa. Anu geus nandasa ka indungna. Teuing di mana ayeuna kana tandu ayana. Tabina lamun seug manehna ngadengengeunaan tiwas Mpu Sakya di leungeun hideup. Cangduna kana tandu bakal ngamuk. Sada bakal neneangan hideup. Ampura. Cekaula mah hidup teh hele sakti ku kalatandu.
Panon jawara perang dewa netep tengicep ka Raja Maut anu nyarita bari Daria. Dina paromana Raja Maut katempo aya rasa salempang. Disatukangeun sikepna anu tenang jeung pinuh ku wibawa. Kalatandu, nah bener manehna elmuna aya di saluhureun aing. Gerentes hatena Sanjaya. Sanjaya jadi penasaran hayang panggih jeung Kalatandu santeun pikeun keunerangkeun naon anu sabenerna geus kajadian sangkan maneh maranehna teh henteu tepi ka mumusuhan. Kekitu ngadada kaya sora anu lumpat datang nati arah lamping belah kaler. Sri Murti muridna Raja Maut mucunghul lumpat sosolonto dan nyamperken ke arah Raja Maut jeng Sanjaya. Kaya anapi kawatiran pisan bajuna pinuh kugetih awakna tatu diitu di dia serta bangap jeng gara reneg. Raja Maut jeng Sanjaya sarwaruasna gancang maraneh nanarangtung solonto bru. Sri Murti labuh nyuksruk pas pisan dihadapun suku guruna. Atu Raja Maut gancang cingogo sata malikan awakna Sri Murti silahna disangkeh kulengen katuhu Raja Maut. Sri Murti murid kau lah. Saha nugas ngelakukan ia sakabeh ka diri hidup. Raja Maut katempo ambak banget na katempo berem. Sri Murti masih bisa nyarita dina sangkehanana nu jadi guru. Eta awewe teh bener-bener hayang nanasa diri abdi guru. Awewe saha sebutkeun ngaranna. Tada taruskeun bae ka manehna. Cek Sri Murti bari nunjuk ka arah Sanjaya. Raja Maut kencang malik ka Sanjaya bari neuteup pinuh ku pananya. Sanjaya jadi regeng. Wanoja anu di baju bodas teh ya lain, tanya Sanjaya ka Sri Murti. Nya, manehna melaan anjeun pisan sata hayang nandasa kuring. Walon Sri Murti. Sanjaya, jelaskeun aya naon eta anu sabenerna? Tanya Raja Maut rada muraleng ka Sanjaya kawas anu nungtut. Raja Maut teh teu rido lamun aya jalma anu nyiksa muridna tepi ka tatu parna kawas kitu. Sanjaya dia jadi bingung sorangan. Rek nerangkeun lamun Sri Murti keukeuh nuduh ka dirina tepi ka nganti wengi ambek sarta melaan dirina tapi sieun jadi salah sangka pikeun Raja Mautna. Sanjaya rek kudu bisa nengahan sarta nurunkeun amarahna Raja Maut. Urang ubaran heula Sri Murti, meh henteu telat kakarak engke kuring bakal nerangkeun ngeunaan nganti wengi. Saha nganti wengi teh? Nya eta wanoja anu natuan murid aki. Engke ku kuring dijelaskeun. Ayeuna mah bawa Sri Murti ka jero imah. Urang ubaran heula ki. Raja Maut teu loba carita deui. Manehna langsung mawa muridna ka jero imahna. Sanjaya oge ngarasa heran jeung aneh kunaon nganti wengi tepi ka natuan Sri Murti sakitu parnana. Sirahna Sri Murti teh meh bae rengkah teuing keuna ku tenggelan jurus naon. Sakujur badana ge bareureum gareuneuk semu biru, ti mimiti dampal suku tepi kana embun-embunanna. Mun seug teu katulungan ku Sanjaya ngagunakeun kujang oray emasna, bisa jadi Sri Murti teh tiwas saharita. Sabab tatuna kacampuran ku racun ganas anu hese pikeun neangan antina atawa ubarna. Sanggeusna rada jagjag Sri Murti teu pati heuras teuing ka Sanjaya, teu kawas sawaktu mimiti panggih. Sri Murti nyaritakeun lamun dirina teh boga kayakinan kawas tokoh-tokoh anu sejen.
anu percaya serta yakin lamun Sanjaya anu geus ngalakukeun nyaeta nandasa kampus Sakya serta nyokot keris pusakana. Yai, murid kaula, hidup ulah babari percaya kitu bae serta kapangaruhan ku beja anu can puguh benerna, cek Raja Maut. Tapi guru, cek beja anu nandasa pusakya teh saurang jajaka anu nyandang pedang beureum saha deui lamun lain Sanjaya, cek Sri Murti keukeuh. Wayang beureum teh ya teu bisa bikin dijieun patokan roba jawara anu nyekelan atawa mibanda pedang beureum di pasar ge atuh aya anu ngajual pedang anu gagang jeung sarangkana warnana beureum. Jadi bisa sahabai anu nandasa kampus Sakya. Tapi guru, saurna anu nandasa teh saurang jajaka anu mibanda rupa Kasep. Apanan Sanjaya oge mibanda rupa Sri Murni? Sri Murti teu nuluykeun caritaanana. Sabab maneh nambung lamun Sanjaya tapi kapal, lamun sabenerna hatena ngarasa kataji kana kakasepan rupa Sanjaya. Guru, para tokoh teh sapaham upaminunan nasat busaknya teh Sanjaya. Hidup ulah babari percaya karena beja anu can puguh bukti nyatana. Hidup mah can apal karena sifatna Sanjaya Galunggung. Sabab kakarage apanan wawuh kaula mah geus wanoh leuwih jero. Sabab kaula mah sobat guruna. Pemohalan Sanjaya tepi kananda sampusakya. Justru Sanjaya anu bela pati nyelamatkan pusakya sawaktu adu harupan jeng iblis naga pamungkas. Tapi guru, matur awewe namani sakitu bela pisan kadiri nate. Siga nabai marane nate sakongkol. Sanjaya te sakongkol jeng kabogohna. Raja Maut ngareret ka Sanjaya nganti wengi lain ka bogoh kuring. Panggih ge ka karak harita. Manehna teh ukur ngaku mikaresep ka kuring. Nganti wengi kaula teh apa kaeta ngaran? Cek Raja Maut. Sanjaya ngahuleng nganti wengi anu mibanda jurus sarta pakarang hebat asa pamohalan lamun teu dikenal ku Raja Maut. Komo ngakuna cicing dihandapun pasir semprani tempat cicingna Raja Maut ayeuna. Atawa meureun nganti wengi teh lain ngaran anu sabenerna, ukur ngaran samaran anu diakukeun ka Sanjaya. Sanjaya teu pati mikiran anu penting mah Raja Mautna henteu tepi ka nendeun dendam ka nganti wengi sabab geus natuan kanu jadi muridna. Akhirna mah Raja Maut ge ngamalum lamun nganti wengi teh melaan ka Sanjaya. Nganti wengi pastina teu tarima lamun jalma anu dipikaresepna ditarajang ku batur. Matakna manehna melaan Sanjaya tepi ka nyieun Sri Murti tatuparna. Sanjaya boga kreteg hayang nepungan ka Tumiri Sutra. Manehna boga pirasat lamun ka Tumiri Sutra hayang tepung jeung manehna teh. Pikeun ngabadamikeun ngeunaan fitnah anu niban ka dirina. Sanggeus namitan ka Raja Maut, Sanjaya teh gancang lumampah ngolebat indit ti puncut pasir semprani turun nuju ka guha anu aya di basisir anu ayeuna dijadikeun tempat cicingna ka Tumiri Sutra alias Sumbaruning. Jarak ti pucut pasir kara basisir teh tepati jauh. Tapi samemeh Sanjaya tepi ka sisi basisir. Sanjaya ceulina nu seukeut ngadenge sora anu ribut kawas aya jalma nu keur lumpat di beberik ku kuda. Sanjaya gancang nguliwat ka satukeungan hiji tangkal. Di basisir katempo aya saurang budak lalaki anu keur lumpat diudag-udag ku dua urang jalma anu tumpak kuda.
angon luwak, gerendeng Sanjaya sanggisna sidik. Kabudak lalaki anu keur lumpat, sedengkeun jalma nu ngudagna anu tarumpak kuda. Sanjaya ukur apal ka salah saurangna nyaeta jajaka Ginding anu katelahna Raden Udaya. Anakna saurang adipati anu harita pernah ambek ka Sanjaya, pedah nyangka lamun Mega Dewi nu jadi kabogohna teh direbut ku Sanjaya. Sanjaya gancang agajeng ka hareupeun angon luak. Kang Sanjaya, angon luak katempo gumbira ningali kamunculanna Sanjaya. Gancang angon luak teh nyalingker ka satukangeun Sanjaya. Kuda anu ngudagna langsung areureun 5 lengkah di hareupeun Sanjaya. Nutumpakna silih teuteup. Urang papanggih deui Raden Udaya, cek Sanjaya bari seuri, seurina, seuri ngoa. Aduli setan diri anjeun teh Sanjaya, walon Raden Udaya lalaunan. Kuring teu nyangka, lamun anjeun tepi ka tega ngamusuhan budak saleutik angon luak Raden Udaya. Manehna teh geus ngahareuyan kuda kaula, tapi ka kuda kaula kasieunan. Eta budak perlu digebug sangkan teu wani-wani deui ngahareuyan kuda kaula. Kuring teu ngidinan lamun anjeun ngagebug ieu budak. Cek Sanjaya bari seuri sinis. Bangsat, cek lalaki anu di baju hideung di calana beureum anu buukna teh lempeng diuk dina kuda sejena. Sajleng-jlengeun eta jalma rek ngagajeng ka hareupeun Sanjaya, tapi Raden Udaya kaburu ngangkat sabeulah leungeuna. Urang masih aya urusan anu leuwih penting malaikat beku dibanding urusan cucurut sawah ieu. Urang beresan heula we urusan anu leuwih penting. Keun urusan remeh ieu mah engke bisa diberesan paneuri. Beres carita kitu, Raden Udaya teh langsung muterkeun kudana sarta langsung ngagebrag kudana sangkan lumpat init ninggalkeun Sanjaya jeung angon luak diringkeun ku jalma nu gelarna malaikat beku. Sigana mah Raden Udaya teh rada oream pikeun bentrok jeung Sanjaya sabab manehna masih ingat kejadian anu pernah kalaman baheula. Manehna teh bener-bener hayang maehan uing Kang, ceuk angon luak nyamatakna. Anjeun ulah sok ngadeukeutan jalma-jalma kawas Raden Udaya. Jalma-jalma kawas manehna mah leuwih nyaah kana kudana daripada ka nyawa budak lemur kawas anjeun. Keur kitu datang logo si anak jin. Logo datang di arah guha anu dicicingan ku Sumbaruni. Beungeut pikasieunna nyerengeh seuri, maksud logo mah ramah rek ngabagiakeun meureun kana duaan. Tapi seurina kalahkah matak sawan pikeun angon luak. Aduh Kang, itu jurig teh datang deui Kang, ceuk angon luak bari beuki ngarapetkeun dirina kana tonggong Sanjaya. Teu kudu sieun, logo mah teh sajahat sangkaan anjeun. Manehna mah bageur, mendingan ge anjeun teh ulin heula jeung logonya. Akang rek nepungan heula indungna logo, ceuk Sanjaya ka angon luak. Embung Kang, uing nasieun bari na kulit na meni hideung lesreng kitu bari bau kesang deh. Anjeun kudu ngabiasakeun kana bauna logo. Ke akang rek nyarita ka indungna sangkan logo teh dititah mani cai 1000 kemang anu seungit. Ngarah teu bau kesang. Sanjaya malikara logo. Logo, indung anjeun aya teu? Kuring rek nepungan indung anjeun. Cek Sanjaya bari tanggah neuteup ka logo anu jangkung buadak. Ibu mada aya Kang, walon logo teu aya. Nah gerinit ka mana kitu? Caur nama rek nepungan yang soratan parupa ibu teh. Hah? Rek nepungan guru kuring? Aya kapentingan naon emangna? Entu apal Kang, da ibu angkana ge mani gurung gusuh. Sanjaya tu ngahuleng. Aya naon ka tumiri sutra rek nepungan guru? Waduh, bawa-bawa manehna rek nyarita ngeunaan percintaan ya. Sata menta idin rek nangtang tarung ka Sariningrum. Waduh, cilaka. Aing kudu buru-buru ye nyusul ka tempat guru. Gerentas batina Sanjaya.
Sanjaya akhirna mah mutuskeun rek ka tempat guruna heula. Manehna nitah hangon luak pikeun cicing heula jeung logo. Engke ge bakal disampeur deui. Sanggeusna Sanjaya teh mulang ti tempat guruna. Tapi hangon luak teh ukur nurut di hareupeun Sanjaya hungkul. Sawaktu Sanjaya indit mah hangon luak teh rencepan nuturkeun ka Sanjaya. Sabenerna mah Sanjaya apa lamun angon luak nuturkeun ka dirina, tapi Sanjaya pura-pura bae teu nyaho. Sanjaya ngantep dirina ditutur-tutur ku angon luak sabab ningali aya jiwa kajawaran anu kuat dina dirina angon luak. Lalampahan Sanjaya kudu ngarandeg deui bae di tengah jalan ku sabab ti arah tatangkaan aya anu tinggera jileng. Aya opat urang jalma anu ngahajang hadang kana lengkahna. Angon luak anu nuturkeun Sanjaya oge ngarandeg. Manehna nyalingkeur kana bala. Panona seukeut nitenan kaayaan jawara pedang dewa anu harita dikepung ku opat jalma. Ka opat jalma anu make papakean sing sarua hideung sarta nyaroren bedaug deh langsung ngurung ka Sanjaya. 20 lengkah ti hareupeun Sanjaya, harita kaluar ti satukangan hiji tangkal, saurang lalaki umuran 50 tahun. Eta jalma janggotna buukna nu panjang geus kulawu. Make jubah warna biru kolot sarta nyakelan tongkat anu tungtungna teh mangrupa bola beusi anu dipinuhan ku cucuk manis sareukeut. Eta jalma ngalengkah ngadeukeutan ka Sanjaya. Nopatan mere jalan pikeun si jubah biru. Tiap lengkahna taneuh karasa ngageter jujukutan anu katincak anu tadina hejo ngomploh oge rubah jadi koneng semu coklat kawas kaduruk. Tandaning eta jalma teh mibanda kakuatan tanaga jero anu luhur. Sanjaya neuteup ka eta jalma bari tetep tenang kawas nganggap eta kajadian teh hal anu biasa bae. Dina kayaan kitu, curat kalayang, cle, aya saurang awe tengah tubuh datang ke tengah-tengah riungan. Di samping jangkung make kabaya biru, lengan kencana ngelek boboko sedangkan lengan katuhan hanya kelan nyiru anu disuhun di dalur sirahna. Hup, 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 samemeh rek garlut, samemeh rek tararung, he? Supaya baroga tanaga pan ieu teh bulan puasa. Tah, geraja-rajan heula yeuh tah ibinya nak Surandil kolek Surandil kolek cau kolek peuyeum kolek naon yeuh hui tuh kolek cangkaleng oge aya kolek naon teh kolek walu tah amis rawas kareueut mata dedeyeun yeuh kolek jeunan ibi mah tah yeuh asinan tah anu aya dina bobokku masok jarajan heula geura sok geura. Pohar apa miarsa kuno rojolna wisar witinya. Urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu lalampahan Sanjaya si jawara pedang dewa dina lakon Satria Langlang Jagat bagian ka-118. Cag urang teundeun heula di handeuleum sieum geusan sampeureun urang tunda heula di hanjuang siang geusan alaeun urang sampeur di bagian anu salajengna. Hatur nuhun ka salayanan parantos. Satya ngantosan, satya ngadangukeun, satya manco ogeng, ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Sakitu heula pamirsa panginten dongengna, akina sapertos biasa maosan heula pahiran utawa selebet dina bagian anu kamari. Aya sah wae aya Kang Anang Brahma. Waalaikumsalam rampes, Ki Wilujeng ngalaksanakeun ibadah puasa. Mugi urang sadaya di paparinan kakiatan sareng kasobaran prung derah Jatinangor saurna manco salawasna sumuhun atur nuhun urang Jatinangor amin ya rabbal alamin. Kang Lesmana Maulana Hedeh saurna beri ngajempolan atur nuhun. Aki pantun ngaboronjong nahan cai di ruangku petak batu ngarojong bedaran aki beri nuang kolak cau. Ngaboronjong nahan cai mipih batu ngarah belah. Ngarujong pedaran aki dinasasih pinuh berkah.
Hadir aki mugi aki aya dina kajembaran sagala rupina waluya pangarsa aki waluya tepasun amin amin waluya hatur nuhun aki pantunnya. Mugi aki pantun oge aya dina kajembaran sagala rupina nya. Kang Yana Suryana lapar lungse leuleus sanaang eta sadaya sing langkung niatkeun iman urang mancoki sumun amin. Aya Kang Prabu Arjuna hadir nyakseni ti Banjarna Kang Sumanti pogot ti Palihan Garutna. Telinda Imut siap mancot di Bandungna. Tehintan Ramadhani ogen rasken hanca di Garutna. Teteh Tami Maliha pogot mancot di Ciamisna. Kang Dedin Darmawan oge hatur nuhun ki. Sami-sami. Kang Jarwi Bawa mani sumangat cina bisarwiti kanu nyamuni manya. Jago nyamuni siga juara ucing sumput ke pungkurna teh. Kang Setia Budi hadir pisan ki prung ah sumuhun hatur nuhun teh hinna balia oge nya ti Tasikmalaya mancok ka Kang Sanjaya saurang akiku sumuhun mangga. Aya Kang Aril ti sono oge manco deui mangga. Kang Tajudin Pijit ti Sumedang oge hadir manco tras. Kang Aril ti san mati Bojong Soang Bandung nya. Kang Badaria Kumuning oge assalamualaikum warahmatullahi manco deui saurang tras mangga hatur nuhun. Aya Teh Heti Suryati pribados manco maniati Bale Endah Bandung Selatan siap ngadepong aki wilujeng saum Ramadan mugi mabrur sumuhun amin amin ya robbal alamin hatur nuhun Teh Heti. Kang Jaya Sumpenana ti Jakarta Timur manco tras waalaikumsalam rampes mugi aki sakulawarga sinareng manco mania aya dina kawilujengan sehat walafiat diseurkeun rezekina nu halal sareng barokah. Waluya dongeng Sunda waluya ki Sunda amin amin ya robbal alamin waluya sadayana. Kang Wawan Setiawan di Dubai hadir manco beri sahur ki sahurna hatur nuhun dongengna mugi aki sakeluarga sehat walafiat ayeuna keberokahan amin amin ya robbal. Abah Agus Setiawan waalaikumsalam rampes aki siap satya manco sehat walafiat jag-jag waringkas salamina kanggo aki sakeluarga waluya dongeng Sunda prung ah prung waluya amin ya robbal alamin. Teteh Nur Aini Silvina Dewi di Denpasar Bali hadir teras alhamdulillah aki mugi aki sakeluarga sehat teras aya dina ketep aya dina panang tuyangan Allah subhanahu wa ta'ala amin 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 ya robbal. Kang Ade Sukarna ti Palihan Cicadas Bandung hadir hatur nuhun ki sami-sami teh Sradile teh satya sahu satuhu sahurna salamina amin. Kang Farel Ferol assalamualaikum ki Saepuloh Asep Saepuloh nya di Cibuntu hadir manco sumuhun hatur nuhun. Kang Aden Jalu ti man ti Paneglang nya hatur nuhun. Ayah Carga oge alhamdulillah sahur manco deui hatur nuhun dongengna mugi aki sing sehat amin. Aya Kang Maman Sibalagaduna ti Kuningan handapun Ciremay hadir manco. Aya Kang Ado Suryana wilujeng Boboran Siamang selamat satrasna amin. Aya Kang Muhammad Wildan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki wilujeng sahur sumuhun. Mugi aki salawasna di paparinan barokah yuswa sehat walafiat mangga ampar kendai sama kawitana waluya dongeng Sunda waluya ki Sunda waluya amin ya robbal alamin. Kang Asep Rahmat alhamdulillah manco waluya dongeng Sunda waluya. Kang Dopik Abadi oke alhamdulillah manco kircon sarehat sadayana amin amin ya robbal alamin. Kang Ode Mulyono sahur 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 sok ah gerah pedarki bari ngantosan istri nyiapkeun kanggo sahur sahur nader ah sumuhun mangga. Kang Warsa Sutisna di Soreang aya manco deui atuh biasa we ngupingkeun dongeng Sunda sauna dongeng kamu di channel Tepas Sunda dina lakon Satria Langlang Jagat sor Cikopina sor Awug Nabi Sarwiti prung ah. Sarwijemnya Kang Asep Kurniawan siap hadir Teh Anita Parelnya Teh Anita Anita Caliki sauna dina jojodog biasa ngantosan kolak ngalangkung. Alhamdulillah Cianjur Mekah selalu hadir mancoki atur nun pisan sami-sami Tete Rokaya di Mekah nanya Tewi Winiwin di Palihan Subang Taiwan oke manco traski atur nuhun sami-sami wilujeng wengi ki sumun wilujeng wengi teteh. Kang Dudi Wiguna mancoki sumun atur nuhun mawana Andri Maulana Karawang witi dukarnya atur nuhun alhamdulillah hadir deui ki sami-sami. Kang Etobri mancomania aki di Pasuruan sumun hatur nuhun mancomania sejati di Pasuruan. Kang Asep Suherman Bekasi hadir ki manco alhamdulillah terus mendadai cari wisata yang langlang jagat nah hatur nuhun ki mugi aki naya ni kabiljangan sinarang kawaluyan amin. Ya Kang Asep Saipulo hanu panungtung ti PR Cimahi
Pemirsa sadayana sakitu heula panginten anu tiasa kapiatur, hakin amit pungkur heulanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng saur, wilujeng ngalaksanakeun ibadah saum. Akhir kalam akina amit mungkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios caga hancang.